Belajar bahasa Sunda lagi yuk. Perkawis anu ku urang dikedalkeun nalika urang ngobrol sareng anu langkung sepuh. Upami upami leungeun bahasa Sunda halusna naon? Panangan. Upami sirah? Mas, mastaka. Upami suku? Sampean. Upami beuteung? Patuangan. Upami pipi? Pipi naon pipi bahasa Sunda halusna pipi? Da damis. Damis, nya damis. Upami cium? Upami cium? Ambung, ambung. Mana mah? Ambung nya. Upami ieu irung pangambung nya eta penghirup ambung. Paambung damis misalkan nya, pacium pipi misalkan gitu. Upami biwir bahasa Sunda halusna naon? Upami bibi biwir bahasa Sunda halusna naon? Bibir, bibir bukan gigi, bibir. Lam lambeuy, lambeuy nya lambeuy. Upami huntu waos. Nya. Upami ceuli cepil atanapi kuping tiasa kupingnya. Upami rambut kuus. Hah, mastaka mah sirah. Upami mendengar ngadenge bahasa Sunda halusna naon? Ngadenge bahasa Sunda halusna nguping atanapi ngadangu. Nya nguping atanapi ngadangu. Nya janten urang teh kedah tiasa bahasa Sunda halus komo deui upami nyarios sareng sepuh sareng ibu rama hidepnya.